Blog ieu teh ngomongkeun cara-cara pura-pura. Terus terang, masuk urang teu hayang ngaku, teu hayang bebeja, tapi urang kudu bisa ngarasa jeung benar-benar insaf yen urang teh minang pura-pura. Pura-pura ditemungkeun ka batuk, pura-pura teu dirasakeun ku diri. Ieu urang kudu bikin waspada. Kudu bikin taliti. Sabab lamun masih kena rasa pura-pura, mantep diri kitu teh dihantem. Naon bae da teu mata kena naon. Punya itu mata kena naon, tapi da gagal ibadah ka Allah. Takut gagalna ieu urang kudu diusahakeun. Tapi hese atuh henteu dikir. Malah didabarahukeun ku Nabi. Zikrullah husnun minasyaitan wa bara'atun minal nifaq. Zikir teh keur ngateng godaan setan, keur nyingkirkeun sifat-sifat munafik nyaeta gerakan nafsu, termasuk anu ngagunakeun kamusyrikan. Jadi zikir ngan hiji rupa, zikir ingat ka Allah ngan hiji rupa. Beroba, berboro-loba dua tilu henteu ngan ingat ka Allah ngan make kudu urang mudah. Teh ayeuna mah urang uli sing sanyayana. Mari eta-etana. Berbekal orang hilangkan pamusikan jali, pamusikan hobi, pamusikan anu merupakan bentuk benda dirasakeun eta teh hukum. Lebih diutamakeun, lebih dinikmatkeun, dugi ka leungit ngarasa nikmat di Allah mah. Tah, leungit ieu mah. Aya andal, ku ayana boga perusahaan, ku ayana boga perdagangan, ku ayana boga kenikmatan. Asa eta we tatang ge mah leungit. Lain leungit dagangna, lain leungit usahana, lain leungit kayana, tapi leungit ngarasakeun yen pamandel ka dinya. Tetep parat pamandel teh ka Allah ngamaparinkeun kakayaan. Tangarah kitu manusia teh tembus sadirana dina sagala gerakanna teh ka pangeran. Bahasa tetep ku ingat ka Allah sakitu. Man, kulit sing dugi ka parat. Parat urang keur dikir, keur ngucapkeun la ilallah, teu kasih sikat dikir teh ingatan ka Allah. Parat urang keur salat, teu kasih sikat dikir teh ingat ka Allah. Parat urang keur muji, keur wiridan, parat urang keur dahar, keur hidup, parat urang keur maju, keur ngegaruk, parat urang keur di sawah, keur di kebun, parat ka dina sagala tingkah laku, teu kasih sikat dikir teh ingatan kepunten teh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah hiji oge sing jadi modal utama anu bakal jadi pokok dina segala gerakan. Bade teh eta kuat teh kabeh ge hukum. Hukum eta mah nomor hiji atuh tauhid ka pangeran eta pisan. Ulama tasawuf diterangkeun al ibadatu tatanawahu. Bahan-bahan ibadah loba, warna-warna, aya salat, aya puasa, aya ngaji, aya itu, aya kieu. Tidak khususnya langsung ibadah ka Allah. Oke, dengan keur urang bakti kepada jamaah, aya tutur, aya deudeu, aya nyala, aya bebere, aya galangan, aya rukun, nyaho, ya teh masih kena amal bakti. Loba rupana dengan ulama tasawuf. Kalmat kurbiha, tapi anu diingatkan dina urang keur ibadah sakitu lobana teh wahidun subhanahu wa ta'ala ngan hiji. Jadi ulah rapekan atuh bawa teh mah keur dikir rada lempeng atuh keur salat geus mengpar deui. Keur salat atuh rada lempeng keur dahar mengpar deui jadi geus. Bakal penggol puralat purulih dugi ka tuntunan dan sholat pisan. Tanya pisan masuk jadi putus hubungan khusus orang terhadap Allah, umumnya terhadap kepada manusia. Dengan eta Allah. Bila kadar hiji bagi kudu eleh kuluseja. Kalau orang memperhatikan, tapi masalah iman memperhatikan tuh yukadimul takabur, bermain, asalun, ria, sujud, lain-lain disebut, itu buru-buru.
nyalakakeun sorangan. Coba pagehan nih. Pagehan. Tah, bahwa teh keur magehan teh nyarupakeun teh nya dikir cara urang ayeuna diajar peksi kuat. Sangkan tumbang atau dina waktu dikir khusus. Bagaimana geus datang kekuatan eta? Dina semangna derek kasih sika dikir tetep dipuntangkeun ka nu mere senang. Dina tugeunahna derek kasih sika dikir dipuntangkeun ka Allah ngan nuruhkeun tugeunahna. Karena moga diri keur susah make ngomong ka Allah. Ingat make ngomong tentang ka pangeran mereka keur susah. Moga diri. Ai keur susah tentang ka Allah ditambahan bingung. Ya keur susah tambah bingung tuntuna baru jadi ibu sorangan. Nah, itu jadi martabat diri. Ya Allah, ya Rabbi. Coba ayeuna puntangkeun sifat. Tegak nang teu asa-asa puntangkeun nuruhkeun urang nuruhkeunana. Iya leos banta gitu. Kumaha bae. Carana mah gimana lain atuh. Lalu kalau ka dibeli, diingu, dipikir, diramen untuk boga-boga bukika tentu nama. Nah, guys, habis itu mah kababawa cah, hanyut, nyoka mana mah. Ali, tahu silakan diri orang teh. Aksinya, bahwa di badan orang tengah ieu-ieuna. Tapi nyarambung harap pangeran teh. Penyaram kaboga, penyaram usaha, penyaram kaya, penyaram pinter, penyaram ngatur negara, penyaram orang, namun pembangunan, bahkan ieu teh digunakan ku urang sarea. Mengatakan orang bareng-bareng orang selaku manusia, khususnya awal jeung hidup sarea, bak orang bareng-bareng melakukan amal perbuatan anu saleh, khususnya ibadah ka Allah umumna, bakti ka papada jeung negara. Ulah asa